Sampurasun. Wilujeng enjing kasadayana, Bapak sareng Ibu Guru anu kusim kuring dipihormat, tehilap kasadaya rerencangan anu kusim kuring dipika cinta. Langkung tipayun, urang sanggakan puji sareng syukur kahadirat Gusti Nu Agung anu parantos merengkan sadayana dugi katiasa patepang ngariung dina acara kalayan sehat. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat, hatur nuhun kasadayana anu tos ngaluangkeun waktosna. Dina kesempatan ieu, sim kuring bade ngajak kasadayana anu aya di ieu tempat kanggo nginget-nginget perkawis sakumaha pentingna urang teh ngagaduhan cita-cita atawa impian. Hadirin sadayana, pasti ngagaduhan cita-cita. Ngagaduhan cita-cita teh penting kanggo urang sadayana sangka urang semangat dina ngajalankeun hirup. Cita-cita teh nyata tujuan hirup urang. Lamun urang teu ngagaduhan cita-cita, urang teh engke bakal mogok di tengah jalan. Urang bakal bingung sabab urang teu boga tujuan dina hirup. Janten urang teh kedah ngagantungkeun cita-cita urang sajangku mangi. Sangkan urang teh getol diajar kanggo ngahontal cita-cita. Sareng urang salaku pelajar oge pasti terang kumaha carana sangkan urang tiasa ngahontal cita-cita urang. Nyaeta ku cara diajar sing getol. Hadirin anu dipika hormat, ngahontal cita-cita teh teu hese lamun urang saenyanya diajarna di sakola. Sangkan urang teh ulah kajerat ku pargaulan anu salah. Aya paribahasa anu ngagambarkeun nyaeta cika racak ninggang batu laun-laun jadi lego. Eta ngagambarkeun sakumaha hesena urang ngahontal cita-cita urang. Tapi lamun dileukeunkeun saeutik-saeutik, ti ayeuna mah pasti cita-cita teh bakal ketedunan ku urang sadayana. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat, di zaman ieu, di zaman anu modern ieu, urang kudu pinter-pinter nggunakeun teknologi. Sangkan urang teh leuwih gampang kanggo ngahontal cita-cita urang. Sabab teknologi tiasa masihan kegampangan ka urang dina milarian ilmu pangaweruh sapertos internet. Mung sakitu wae anu tiasa kusim kuring dipika hatur, mugi-mugi tiasa aya mangpaatna pikeun urang sadayana. Hapunten bilih aya kalepetan-kalepetan. Hatur nuhun, wilujeng enjing.